Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Wah, ngatri ante ngatri Kang Jangri. Jangdi ngisukanana ngurang tengruskin dilampahannya. Dan ngecek Kang Jangri ngoge ngeges mua pangihan di lemburan. Sangbab ngeke lemburan te ngeges dengkrit kasanger ngandangannya. Ngitu maksud Kang Jangri te Kang Jangri. Benar gitu, Teng. Ngan seperti anu geus dibadamikeun kalawan paheut di antara urang duaan. Mun geus ngambah ka daerah Sanggar Kandangan, Teng. Umat anteng ulah arek mawa karep sorangan. Ulah mawa karep sorangan ngalakukeun tindakan anu gagabah, Teng. Sabab bisa wae kadatangan urang teh geus kanyahoan kumaranehna. Malah teu mustahil mun ayeuna oge urang teh aya anu ngawaskeun jeung terus ngukuntit ka urang duaan, Teng. Ngeunya bingsa jadi ngitu eta Kang Jangri, bisa Jangdi ngeta nu dingomongkeun ku Kang Jangri teh bener. Anu mantrak saperti nganunggeus geus dingomongkeun ku Kang Jangri. Anting mah ngarek mawa ngarep sorangan ah. Mokona mah anting mah kumaha Kang Jangri we. Nganu jandi komandan, Kang Jangri ngidul, milu ngidul. Kang Jangri ngulon ngetan, ngaler ngilu gitu anting mah ah, mah ngarek mawa ngarep ngorangan. Tanpa instruksi ti Kang Jangri mah moal berbuat naon-naon ah. Lamunan ngeceuk Kang Jangri teh, pantingkeun musuh. Pasti bakal dibantingkan ku ganteng. Bantingkan ku ganteng. Tak, bantingkan ku ganteng mah. Mual ngasa-ngasa lah. Lamun ngeus dipangrentahkan ku Kang Jangri mah. Ngenyaan ngaslina anting mah Kang Jangri. Ya syukur we ari anting geus boga sikep anu saperti kitu mah, Teng. Anu matak urang ulah hilateung leuleuh di dieu gitu, Teng. Lain kuna naon ngarahan teu peuting-ting we tapi kalembur teh. Mun peuting-ting mah urang jadi ngaganggu ka pupuh lembur anu didatangan ku urang duaan, Teng. Wah. Ngeunya bener satuju Kang Jangri. Nganu mudu diperngatikeun ku urang mah di sanggar ngandangan teh ngeunya ngeceuk bengja gitu, ngejeung anu dia ngomongkeun ku Kang Jangri. Mihakna ngembah buluang jateh ngaya dingetan nemrat gitu. Ngeta nganu bakal jadi ngancaman ngekir urang duaan mah Kang Jangri. Memang benar. Benar pisan anu dikudu jadi bahan perhatian ke urang mah, Teng. Eta pisan. Anu matak urang kudu benar-benar asak itungan itu, Teng. Sabab mun urang lengah balanga, mangka geus bisa dipastikeun urang anu bakal cilaka, Teng. Mun geus cukup leureuna, yeuh ah. Urang ngeureuh deui, Teng ah. Pikeun neruskeun jalampah. Ngeunya ngayu Kang Jangri ah. Mokona mah ngulah tepikeun ka datangan ka lemburan ngayaan ngeus meuting pisan Kang Jangri. Lain kuna naon nganting mah kurunya we kanu kadatangan ku urang. Si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung harita neruskeun dilampahna. Ijiran si Jari Sakti henteu nyalahan. Wanci peuting harita duanana tarapi kalembur anu kawilang geus deukeut jarakna ka Sanggar Kandangan. Waktu si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung nepungan ka pupuh eta lembur. Harita eta pupuh lembur kawilang lelaki kolot nelah bah orma ngabagiakeun kadatangan si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung.
Imah bah orma kawilang gede jeng lain imah imah panggung. Atu si Banteng Wulungge jadi bisa milu asup ka jero imah. Si Unen anu ngukun titik keanggangan. Sakumaha anu diparentahkeun ku Kidongala harita bisa geus. Geus bisa ngarti yen si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung teh rek milu mondok di imahna ba orma salaku pupuh eta lembur. Geus kitu mah harita si Unen langsung lumpat nakar tanaga rek ka sanggar kanangan ngabejaan ka Kidongala. Harita Kidongala jeung Durganda si keris iblis katut cengkai kitu deui Kironggo. Harita ngabagiakeun kadatanganna si Unen. Lain nepikeun kangehega kitu Unen. Kumaha aya beja penting naon pangna ilaing nepikeun kalulumpatan sagarupa teh? Coba jelaskeun ka kula Unen. Aya beja penting naon yeuh? Jadi ilaing ngukuntit si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung teh. Alah, capek pisan ieu teh pangersa. Aslina abdi mah. Alah. Sakumaha anu parantos diperintahkeun ku pangersa Ki Gala. Aduh, capek duh. Ku abdi dilaksanakeun eta tugas Ki. Atuh hasilna ayeuna bade dijelaskeun ku Jisim abdi Ki. Kusi Unen harita terus dijelaskeun ngeunaan hasil gawena anu ngukuntit jeung ngawaskeun kayan si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung. Dicaritakeun kusi Unen dina peuting harita si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung teh milu mondok di imahna bah orma salaku pupuh lembur. Kawilang lembur anu jarakna memang geus deukeut ka sanggar kanangan. Jantan kitu teh pangersa Ki Gala. Wartos anu kadugikeun ku Jisim abdi ka Ki Gala kitu. Geus deukeut mun kitu matah musuh urang tegana. Sakumaha anu dirancang ku diri kula? Dina peuting ieu urang kudu ngalakukeun tindakan ka si Jari Sakti. Musuh anu bakal jadi sasaran elmu miraga sukma teh geus deukeut geuningan Kironggo. Jadi Andika penting dia kudu ngagunakeun eta elmu. Sakumaha anu dibadamikeun ku urang teh Kironggo? Yo. Kulo ngerti Gala. Kulo wis siap gunakeun ngelmu meroga sukma. Opo sing jadi rencana mesti iso dilaksanakan. Sing penting seumpamane si Jari Sakti wis turu, mongko kulo bakal gunakan ilmu mergo sukmo. Jisim abdi moal ngiring ya teh Ki Gala. Semohon bade ngantosan we di dieu kitu. Salesna naon bilih ngabari binan. Anu penting narupi anu direncanakeun teh tiasa laksana janten kanyataan kitu pangsa. Si Jari Sakti musuh urang tiasa diperenan. Janten tos henteu kedah dibari diampun lah eta si Jari Sakti teh. Kedah tamat riwayatna dina penting ieu Ki Gala. Durganda si keris iblis neuteup antep ka Kidongala bari terus nyarita. Kangaranan si Jari Sakti geus teu bisa ngagunakeun ilmu totogna anu ampuh mah. Kurang geus moal make kudu hese merenan ciwana si Jari Sakti. Musuh urang Ki Gala. Bener ceuk. Nyi engkai. Dina peuting ieu eta si Jari Sakti teh kudu tamat riwayatna. Ajal binasa geus moal bisa ningali deui panonpoe dina poe isukan.
karep ka hayang urang anu geus lila hayang malas pati ka sejari sakti, dina peuting ieu bakal jadi kenyataan. Bener gana. Deweke sarua bogaya kayakinan euy. Sejari sakti geus moal bisa ngaloloskeun di diri. Malah manehna moal nyangkaeun mun urang bakal ngagunakeun ilmu miraga sukma anu bakal mangaruhan kana kasadaran dirina di luar kasadaranana manehna. Manehna bakal terus neutekan ramo-ramo leungeuna nepikeun ka rampal beak kabeh. Di mana geus kitu kaayaanana kari tinggal gawe urang duaan we gana anu kudu merenan si jari sakti. Kudu penting ieu kudu bisa laksana jadi kenyataan rancang urang teh kigala. Jadi kumaha ieu teh urang ieu ayeuna wae kigala? Nya ari sangam abdi mah tos teu kedah dilamikeun deui kigala ah. Langkung cepet langkung sae. Lir ibarat lauk anu tos kana jero bubu. Ulah didaguan kaluar ditina bubu. Nah, kitu pangresah. Kedah engal ditina. Tos teu kedah miceri waktu sangam abdi mah ah. Kitu tah ari jama pamikiran abdi mah. Maksud teh jalan pamikiran abdi kitu kigala. Kula memang kudu sagancangna ngalakukeun ieu tindakan, Kai. Tah ilaing kudu jadi juru tuduh Unen. Ku ilaing ke tuduhkeun di mana tah monokna si jari sakti jeung si banteng ulung teh. Ngan Ki Jarong mah bejaan kudu milu kitu, Nyengkai. Sabab kula butuh ku eta Ki Jarong pikeun ngungkulan si Banteng Ulung. Sumuhun mangga ayeuna kene oge ku abdi bakal diwartosan eta Ki Jarong teh pangsa. Sina teras angkat sareng kitu. Memang leres kedah diungkulan oge eta si Banteng Ulung teh. Margi eta si Banteng Ulung teh mun tos dilindungkeun ku Ki Jarong mah kabilang bisa dimangpaatkeun kurang oge tenaga aneh hidup rasa. Jelema gede anu kawas buta kitu mah bisa dimangpaatkeun teu lawara. Abdi bari ngawartosan heula Ki Jarong nya. Geus kitu mah ceu engkai terus ini heula rek ngabejaan Ki Jarong. Delila datang Ki Jarong. Geus kitu mah harita Ki Donggala Durgana si keris iblis jeung Ki Ronggo katut Ki Jarong oge si Unen di teka tinggalan. Anu jadi tuduh jalan terus arinit reka padumu karena bah orma salaku pupuhu di eta lembur. Sabab geus bisa dipastikan si jari sakti jeung si Banteng Ulung bakal terus monok di imahna eta pupuhu lembur. Sedengken si jari sakti jeung si Banteng Ulung keur guntreng jeung bah orma. Deui ambu oni pamajikan Bah Orma ge milu ngariung ngobrol. Bah Orma anu harita keur neruskeun hanca caritanana. Tah janjen kitu Den Agus. Oge Den Anteng. Margi ieu lembur minangka anu pangcaketna kasanggar kenangan kitu Den. Jadi kabagian riweuh teh memang unggal poe ti srikna unggal poe aya we anu ka dieu teh Den.
Ya gitu teh ya, barang penta bari maksa. Lumawi ngabatin abah majantan pupuhu di ilamur teh den. Urang teh jadi siga anu ngaulaan ka anggota karaman ambunya. Nyadare kumaha deui atuh abah. Rek ngalawan da lain lawan-lawaneun kangaranan anggota karaman mah. Katamah ayeuna mah anu ti Banjar Wulung oge jadi milu caricing di Sanggar Kanangan deui. Sumuhun Mbah Bulawaja sareng balana teh. Apan ayeuna mah ngiring tumatap di Sanggar Kanangan Den Agus. Tapi abdi nguping di wartos mah saeuna Mbah Bulawaja mah teras ngeres angkat ngeres teu disanggar Kanangan saeuna teh. Nah, leres kitu eta beja teh amu. Numutkeun wartos mah Mbah Bulawaja teh angkat tinggalkeun Sanggar Kanangan jalaran bade milarian tempat keur numpi diri pikeun ngaronjatkeun kamampuhan dirina. Alatan eleh jajaten ku Ki Sangga Langit, Aden. Wah. Lamun ngitu mah si Mbah Bulawang Jage masih ngeneh dendam siga nama Kang Jangri. Make ngejengarek numpi dingring alangupa. Mangnehna ngayangan banglas dendam ka Ki Sangga Langit. Lamun ngitu mah bener henteu Kang Jangri? Bisa jadi gitu teh. Anu sok padahal mah kuruna Mbah Bulawaja teh ku kajadian eleh jajaten ka titih pangarti ku Ki Sangga Langit jadi kageuing pikir ka hudang kasadaranana. Meujeuh namun terus babalik pikir teh. Tapi ieu mah kalau kabuka karep hayang ngaronjatkeun kemampuan diri pikeun mayar ka nyari ka Ki Sangga Langit. Ya, leres henteu, Bah. Sumuhun leres, Den Agus. Leres, Den. Lamun nya kitu teh ya. Jalma saperti Mbah Bulawaja mah moal eling-eling sigana teh, Den. Sanaos dugikeun kanjawa ninggalkeun raga oge. Kituna teh margi tos kalimpudan ku hate sareng pikiran anu poe kue tawa penginten den. Ambu mah anu jantan emutan teh nasib para warga di lembur Den Agus. Sasat kahirupanana diperes ku urang Sanggar Kanangan. Nu dagang tinggal kesang. Patani tinggal daki teh sanes bobohongan Aden. Mohon da bade tiasa buluan kumaha atuh sasat teu waleh kedah nyumponan kana pamentana anggota karaman anu salangar karajam jeung talenges ka sasama Aden. Eta anu janten prihatin keur ambu mah Den Agus. Tiasa kamaklum ku abdi oge ambu. Namung ambu kitu di abah sareng sakumna warga anu aya di Ilembur ulah waka pangasarepan ambu abah. Margi abdi gaduh kayakinan dina hiji waktos mah eta karaman anu aya di Sanggar Kandangan teh bakal bubar ambu. Da upami gegedug atawa jadug tos dilumpuhkeun mah anak buah atawa para anggota ge bakal terus bubar abah ambu. Saperti karaman macan liar anu diburak balik ku sirawing. Dugikeun ka bubarna apan eta karaman teh. Wah. Ngeunya bener ngeta ngomongan Kang Jangri teh ngamu. Mokona mah ngabah ngejeng ngambu. Mudu tetap gendeng hati we lah. Ngeges tempi karena waktu nama. Ngeta Kang Raman ngajak bayangan teh bakal bumbar ngamu. Percaya Kang Anteng jeung Kang Jangri.
Ayeuna ngarasa ngaing teh. Pedah weh nu wani. Engke mah dina waktuna dibungrak bangrik tah, bungbar tah. Anu mantrak engke mudu uang kamutus ngasa ngabah ngamu. Nganu manting mah mudu netep sangbar we urang teh bari tetep taringkah mah ulah petot-petot. Da ngalangu pangoge ngaya waktuna. Jadi ngengkeng oge lamunan ngengges waktu nama, memasti bakal bungbar ngeta kang Ramante. Bener ente Kang Jangri? Bener gitu teh. Sagarupage memang mawa waktu. Kekuatan Abah sareng Ambu katut warga di Ilemur mah teu aya di iwalti sabar di seranganku ngadoa muntang kamantena. Margi aritos waktu nak kudu bubar mah eta Ramante pasti bakal bubar bah amu. Sumuhun eta pisan anu dilakukeun ku Abah salami ieu oge Den Agus. Muhun dari ngalawan mah kalah kahondang picilakaeun Den. Kawan tu warga di lembur kalebet Abah geus tu jalma anu biasa-biasa gitu. Anu ukur tiasa ngulangkeun patul sareng ored. Janten bade kumaha ngalawana ngayonan anggota Karaman anu galak tur kejam dina tinakanana. Atuh ieu warga anu dipimpin ku Abah. Sami. Bisa soteh ngulangkeun pacul ejeng parang oge arit. Tapi ari kana bidang main pomah, bidang silat, heueuh keur ngajaga diri. Teu aya anu tiasa kitu deh. Yah, saperti Abah we nya ge salaku pupuhu. Nyeta nutos diuningakeun ka Aden tadi teh bisa soteh ngulangkeun pacul ejeng ngored. Ari kudu aduh harupan. Abah kudu tarung mah ah. Teu tiasa Abah mah Den. Nu di jero imah jongjon galuntreng. Sedengkeun di luar dina jarak anu rada anggang. Kidongala jeung Durgana si keris iblis. Kitu deui Ki Jarong jeung Ki Ronggo keur ngawaskeun kalebah imahna bah orma salaku pupuhu di eta lembur. Si Unen mah cicing di tempat anu sejen henteu milu bareng aya di dinya. Kadeng kukula anu aya di jero imah masih keneh ngalobrol. Urang daguan we nepikeun ka sakabeh nu aya di jero imah teh salah re. Anu kudu dipastikeun mah si Jari Sakti kudu bener-bener geus saritibra. Kakara Ki Ronggo metakeun elmuna. Tah Ki Jarong mah Ki Jarong. Bagean ngalinglungkeun si Banteng Ulung. Urang bawa we ta si Banteng Ulung teh ka sanggar Kanangan. Mun geus beres merenan si Jari Sakti mah lumayan bisa dimangpaatkeun ku urang tah jelema gede anu kawas buta teh. Kitu tah Ki Jarong. Kidongala ngareret ka Ki Jarong anu direret gancang hari tengah jawab. Moal make kudu hese ngalinglungkeun si Banteng Ulung mah. Gampang eta mah. Gampang tigala. Percayakeun we ka dieu. Perkara anu kawilang gampang eta mah. Anu penting mah si Jari Sakti heula yeuh. Sabab urang geus pada nyaho kapunjulan elmu na si Jari Sakti. Jadi utama mah ulah nepikeun ka gagal dina mereran si Jari Sakti. Anu mata Ki Ronggo kudu sing bisa dipercaya ya Ki. Yo kulo ngerti Ki Jarong. Sing penting saumpamane si Jari Sakti wis turu to. Sudah pasti ngelmu merogoh sukmo bakal digunakan.
Sanajan si cari sakti hebat ngilmuna, tapi sing arane lawan ngilmu mergo sumo tidak akan mampu. Apa sing dadi rencana bakal terlaksana, dadi kenyataan kok. Tapi si cari sakti durung turu ya gigala ya, durung yo. Si cari sakti ne durung turu. Memang can sare kirongo. Anu mata kurang daguan we ieu mah nepikeun ka manehna sare tibra. Da geus pasti tarunduheun sakeureung dioge tah. Da mah nya teuing ngobrol terus-terusan mah. Da capeun meureunan tah. Kangaranan geus tunduh mah pasina oge bakal sare tah si jari sakti teh. Opatanana harita musirkeun perhatianna kalebah imahna bah orma. Sedengkeun anu aya di jero imah harita masih keneh galuntreng. Si jari sakti anu harita keureu cumarita. Memang laras eta wartos tebah. Kisah ngalangi teh tos ngangkat murid ka sakeuling mah. Malah ayeuna tumatepna teh di imahna atanapi di imah anu kungsi di cicingan kumbah Bulwaja bah. Jantan keur pihak Mbah Bulwaja mah si keling teh dianggap jadi ancaman bah. Kang tos bakal dianggap ancaman eta mah den. Terus terang abah mah kaitang panuju oge ku ayeuna ka jantanan kitu teh den. Pangaruh sareng ka kawasan Mbah Bulwaja ge tos dilinih ku Kisangga Langit. Tah, ngeunaan si keling mah abah ge sering ari nguping mah den. Kawilang budak lalaki anu kakuatan jeung elmuna lain bantrak-bantrakeun. Malah geus loba jago anu lagrag ku eta si keling teh. Angot ayeuna diangkat jadi muridna Kisangga Langit den. Bakal beuki tambah hebat we tah si keling bocah sakti teh. Wah. Memang bener si ngeling bakal beungking ngebat ngelmuna. Bingsa dimastikeun si Mbah Buluhwang Jangoge bakal ngaget lamunan dina hiji waktu panggihan day ngejeng singeling. Sang bad lamunan singeling ngenges bingsa kang wasa sang ngambe ngilmuna Kisangga Langitan. Ngetama Mbah Bulwaja ngoge ngan sangukur sangkeak lah. Ngenges ngeleh ku singeling mah. Yakin di dimayu. Harita anu keur ngariung teh jadi terus ngobrolkeun ngeunaan si keling. Sedengkeun si keling dina peuting harita keur guntreng jeung manggali. Ari Kisangga Langit seperti biasa peuting harita ngadon terus maniheula di walungan. Lain kumaha geus bisa ye. Diborogod ku tambang sakujur awak. Terus ngudara sorangan ukur ku sakali dehem teh ya eta keling. Geus bisa encan ye. Numatak can bisa kene aing teh gali euy. Mah, bener ye.
lumatak cing bener-bener cing konsentrasi. Nyai mah konsentrasi wae atuh anjir. Bener hese oge anjir teh gali euy. Kuuh rupa-rupa pisan kisangga langit mah make cing latihan anu kitu patut anjir. Ngan ku aing mah bakal terus dicobaan nepikeun ka bisa we gali ah. Asa pirang gua aing henteu beguk anu kitu patut acan anjir. Kudu bisa kalau aku mau ge gali. Nya atuh ulah kagok. Teu leuman sakabeh ilmu anu aya di kisangga langit teu mah rugi atuh. Pasti loba mangpaatna. Ya kaling sakitu parigelna geuningan gampang apal. Ah da musik manggali mah ah. Cantang tuh atuh, da kaling teu cerdas atuh. Nu matak aing mah hayang kabeh beguk anjir. Pokona mah ilmu sakabeh nu aya di kisangga langit Ku aing mesti kapimiri kali euy. Iya atuh. Memang kudu terus berusaha sampai berhasil keling. Ya dalam menepikeun ka teu bisa teh nu era mah manggali atuh keling. Boga alo jeung dudungan anu geus ngelebet karana salah ku si keling bocah sakti menepikeun ka teu bisa teh keling. Sok nu era mah manggali atuh sanes apa si keling bocah sakti. Ih keling. Nya capek mah gampang anjir. Aing anu latih nama ngesang galis ya. Siga gampang anjir teh tapi geus dicobaan sababara kali masih kene can begu kene euy. Tapi piraku aing make henteu beguk sagarupanya galinya. Da aing jeung si Kilangit teh sarua jelema sarua ngalebok kejo nya. Nya bener. Bener pisan galing. Nyacek Bang Gali oge numata keur Mang Gali mah boga kayakinan aja sakumaha hese jeung banggana naon anu datikeun ku Kilangit bisa dipastikeun keling bakal mampu lolos dina eta latihan. Pokona mah dicatet tu Mang Gali mah caritaan Kilangit teh keling. Dina mangsana keling yakinkeun sakabeh ilmu na Kilangit moal nepikeun ka taunan, hartina moal nepikeun ka sataun kitu keling. Eta we nu dicatet ku Mang Gali mah omongan kisangga langit teh ya. Memang kitu ngomongna ka aing oge Kilangit teh Gali. Numatak kelincing konsentrasinya. Heeh, aing ge sumanget oge Gali euy. Mun geus sakabeh ilmu ki langit bisa dikawasa kabeh mah nu leuwih teh heula kudu gunaon. Kudu dilakukeun mah melenan heula sirawing Gali. Ya eta mah terserah keling. Ku aing bakal dibuktikeun eta sirawing teh. Eueuhna naonan ilmuna anjir. Geus modal sirawing kakare ku aing didatangan ka satiap paguron di papai sakabeh jago jeung jawara teh anjir. Dihapu ku aing mah anjir. Ya bener. Kudu kitu keling. Pokona mah kudu nepikeun ka manggung keling mah. Geus waktu nasi keling bocah sakti tanpa taling teh jadi kenyataan keling. Anu keur manggali mah boga kayakinan cita-cita urang teh bakal laksana jadi kenyataan keling. Geus kabayang ku manggali oge mun keling geus manggung mah nyengleut ngaplek tah jago jeung jawara anu keur pada makalangan di dunia kajawaraan teh nyaan aslina manggali mah. Geus bisa ngira, geus bisa ngukur teh kene keling. Aing geus sarua aslina anjir. Kudu jadi kenyataan eta nu diomongkeun bieu ku maneh teh Gali euy. Anu leuwih penting mah sirawing bener-bener bisa modal ku leungeun aing. Aing ge puas gana euy. Heeh. Bener anjir. Bener. Eta anu penting pisan mah keling. Beunang disebutkeun anu utamana kitu keling. Anu jelas Mang Gali kudu nyaksian kana kajadian anu bakal lumangsung. Mangsana keling marenan jiwana sirawing. Bener teh? Nya heueuh atuh kudu disaksian ku maneh anjir. Tuh. Kilangit geus datang deui euy. Kisangga langit datang asup ka jero imah. Ngaret ka si keling bari nyarita. Ayu. Urang teruskeun deui latihan teh keling. Cobaan deui latihan anu tadi acan bisa teh. Pokona mah kudu sing nepikeun ka bisa keling. Heueuh aing ge memang panasaran ki euy. Pokona mah can bagug mah
ku aing rek terus dicobaan deui nepikeun ka bagugna ki. Heuh, tah kudu kitu. Beh kakina oge anu ngati keling leuwih sumanget, aing ningali keling sumanget mah. Heungan kumaha ieu teh ki? Waktosna seep. Waktosna baraya cakra. Geningan waktosna parantos tenya kapan deui? Cak, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Tah kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi parhatosanana. Mios.